Bismillahirrahmanirrahim. Tanawwa'at ajnasul a'mali. Tanawwa'at beda-beda warna-warna. Non ajnasul a'mali. Pirang-pirang jenis na'amal. Alal amilina. Kanu ngamal tabe. Litanawwi'i waridatil ahwali. Karena warna-warna na pirang-pirang ahwalil kulub anu datang ka manehna ditanawi waridatil ahwali karena berwarna-warna daratangna ahwalil kulub kalakuan hate aitagesna alwaridatu pirang-pirang warid anu daratang alati anu tantaju nganatijah kenyimpulkeun ngabuahkeun itu lati ahwalan ku imatan kana pirang-pirang tingkah hate anu tetep bikulubihim dina hatena itu ubad tak tadi nerapkan tak tadi ngajurung mailahum kanabilukna ubad ila tilkal a'mali kana eta pirang-pirang amal awaridatun atau pirang-pirang waridah hiari waridah al-ahwalu eta pirang-pirang tingkah hati fainal waridah makasanyana warid kodiusana halan terkadang dingaranan warideh kana halan tingkah hati kama seperti penerangan saya ati anu bakal kalayan terih itu simak yakti fil mudore kasupan sin anu nuduhkan kana deket nuduhkan kana terih yakni ngamaksad musonib anna ba'dur muridina anna ba'dul muridina kana sanyana sawarihna muridin tajiduhu manggihan kaita muridin teh mustagilan bisolah katungkul sibuk jongjon ku sholat sholat baik wabaduhum jeng sapalihna ba'dol muridin sibuk nate bisiami kupuasa puasa terus wahakada jeng nyakit tulis terusna nuresep sholawat nuresep tahlil nuresep tahmid jeng terusna puasa babu dalika serang alisa babu nertas terusnya
eta waridun ilahiun hakikatna paparing ti kapangeran. Bayna waridasna warid eta. Wasababu dalika ari sababna hacarioskeun eta waridun ilahiun warid ti bangsa kapangeranan anu jadi pusat makhluk. Iktado nerapkan jeng ajurung maelahada kana bilukna hati iya jalma ila kada kana anu wahada sang iya jalma ila kada roti wahada ila kada nu iya mah kanu iya nu sejena di kanu sejena. Wayang bagi sareng perlu likuli ahadin kasaban-saban jalma naon ayya'mala yen ngamal si kuli ahad binuktado melil madkur kana panjurungna mailuhu bilukna tesi kuli ahad al-madkur al-tesken milu karena waridah no datang karena dirinya kitu nateh ilam yakun tahta tarbiyati syaihin lamun manehna nuteh ayah dina bawah pengawasan seorang guru waila lamun begitu sekira teh ayah dayanu khusus ngaji hijipan apalaya stagelu bisain illa biidnihi lamun ayah dina pengawasan guru temenang sakarep-karep ngamal itu ngamal iya illa biidnihi angin kalawan izin seh wirodatihi jeng karepna seh rodatna seh wahasilu dalika serengari kesimpulan ceroskan anak tanawal aurod sanyana warna-warna aurod pihakil muridina sodikina nasiun antana wilu waridat ala kulubihi marenandi. Wahasilu dalikan natawal awrod bihakil murid asodikin nasiun antar waridati ala kulubihin. Wahasilu dalika anna tanawal awrod bihakil muridin asodikin nasiun antar waridati. Kesimpulanana senyana berbeda-bedana ayana kalakuan ibadah tehku beda-bedana waridah nu datang karena hatena. Bayan bagi likuli muridin ayam ala bimuktado waridihi maka musti kir muridin ngalakukan kana naon anu ditarikku waridna anu ajakku waridna bisar sir mutakodim syarat naon manihna tiaya pengawasan guru walaya malu bimuktado waridihi jeng urang ulah milu kana warid anu datang ke batur so kadang-kadang urang makabita kubeca tibatur, hiji jalma ngadongingkan ka urang. Maneh nakir sholat menemukan sesuatu. Maneh nakir maca Quran menemukan sesuatu. Padahal kita mau warid udah datang ka batur. Hei nak urang keresep maca salawat tempat tema. Ngadengnya berita tibatur. Batur anu kir maca Quran teh mangikan keistimewaan. Pindah kana warid batur temana. Maneh nakir jong-jong weh dikir kitunya anu dimayangkan kumanda teh. Batur nyaritakan kitunya penemuan kaistimewaan dina salawat. Pindah kana salawat ulah. Ulah milu kana warid anu sejen. Wala ya'malu bimuktado waridi gairihi. Ulah milu kana ajakan warid salian tesi jalma warid anu sejen. Wala ya'taridu ala dalikal gair. Dei ulah nentang ulah ngece kana warid anu datang ka batur.
Batur ngalakukan sholat sunat itu. Nah, naonan siang sholat sunat wae meningge maca Quran. Maca Quran atuh nu hebat mah. Padahal manehna mah waridna kana maca Quran, ari batur mah kana sholat. Ulah ngece kitunya kana warid anu dituturkeun ku anu sejen. Batur mah warid datangna sholat. Batur mah warid datangna teh zikir, tahmid, tahlil pamatean mah. Ari urang waridna sholawat upamana. Ulah biruk kana sejen. Ulah pipirueun kana warid batur kitunya. Urang mah milu kana ajakan warid urang sorangan. Tiada mil istigolihi dina henteu istigolna si goer bimastagola bihi salam perkara istigola sibuk si jalan bi kalawan eta emak pedah batur teh cara manehna maca salawat pedah batur teh cara manehna getolo salat upamana teh mah salat sunat maksudna manehna jadi ngece naon si eta mah kitunya salawat malulu mending ge salat sunat pan salat teh paling hebat pangabdona ibadah rupa-rupa ngece ka batur teh meunang kitu. Sabatur beda deui kitunya warid nu datang ka batur jeung warid anu datang ka urang. Wa sumaqala al-amalu surun qaimatun. Wa arwahuha wujudu sirri ikhlas fiha.